kagusti numaha suci ngedapang jiat pangraksa para abdi-abdi seni sejak ngaguar larangatan titis waris ini aki ngembakeun jalan laratan katampian kesan mandi kaleuwi sipat tahunan leuwi nu ngaruncang diri-diri anu sakiwari rek muru lulurung tujuh ngaliwat ka pajajaran pongan hayang pulang anting padung dengan jeung usik napan cikan pun sapuun sampurasun karumuhun kahyang Prabu Siliwangi ngumur badi pajajaran pangauban sesiwi nukelar di tatar Sunda muka nyebar keluar